Bismillahirrahmanirrahim. Masalah tuh iya hiji masalah. Akan bahas masalah keimanan, masalah keimanan. Sabeta masalah keimanan tina sawareh gitu. Rukun iman, rukun tilu teh kan. Iman, Islam, ihsan. Jadi memang eta ge tah kudu tahulah gitu iman. Ida kilalaka tadi mana mah ditanya ke anjeun tah cek nu nanya teh tah cek nu nanya ke anjeun ya mukminu mal imanu mukmin jelema mukmin gitu mal imanu naon ari ngaran iman gitu ma muta'alliqatu haqiqatil imani tegasna gitu naon ari perkara-perkara anu berhubungan bersangkut paut cumantel karena masalah hakikat keimanan alladzi huwa tasdiku anu eta ngaran iman teh menurut lugat mah nyata tasdik nyata kadar kanan ngabenerkeun eta iman gitu anu menurut lugatna nyata tasdik jadi kadar-kadar ngabenerkeun tah naon gitu ari ngaran iman gitu tah lugatna menurut bahasa peribahasa gitu. Gimana tanya gitu aku mah jawabna pak jawabu nya mangkai jawabanana antakula jadi non ulah ngaku iman gitu isana lamun ditanya masa iman teu bisa ngejawab gitu Tapa jawabu mangkai jawabanana antakula nanya tak anjeun kudu ngajawab da cik anjeun teh amantu ngimankeun kaula aya sodaktu tegesna ngabenerkeun kaula wa aqrartu jeung ngaku netepkeun ngaku kaula tah ari ngabenerkeun ku hate kan ari iqrar ku lisan teh ya wa aqrartu jeung ngaku kaula billahi tah ka Allah wa malaikatihi jeung ka para malaikat Allah anu eta malaikat Allah jadi dina masalah jumlahna jadi moal uninga terkecuali Allah gitu tah dia masalah jumlahna wa kutubihi tah jeung ngimankeun ngabenerkeun kaula kana kitab-kitabna Allah nyata anu jumlahna 104 termasuk suhu panu kitab 4 ternyata Toret Zabur, Injil, Quran. Nah, terus meureun suhuf Nabi Sis 50, tah suhuf Nabi Adam 30, bisa Pak? Jadi 80. Tah suhuf Nabi Ibrahim 10, suhuf Nabi Musa 10 jadi 100. Jadi Nabi Musa mah ngagaduhan kitab berikut suhuf gitu. Nah, jadi 104. Wa rusulihi jeung ngimankeun kaula gitu ka utusan-utusan Allah. Jadi rasul utusan Allah nyata Jumat 213 gitu. Ai nabi mah loba 124.000 nabi. Tah tina 124.000 nabi teh ai rasul mah ngan ukur 313. Nanti nurat non 313 teh anu wajib diketahui mah nyata 25 anu tercantum tertera dina Al-Qur'an. Wal yaumil akhiri jeung ngimankeun kaula tah dan jawaban teh jeung ngimankeun kaula kana poe akhir ternyata poe kiamat poe akhir teh. Wal qadari jeung ngimankeun kaula kana takdir pamasti ti Allah. Khairihi wa syarihi nya alusna gitu nya alusna wasyarihi jeung gorengna ek alus ek goreng tah eta minallahi ta'ala ti Allah ta'ala jadi takdir teh jadi anu alus anu goreng eta udah nage ti Allah gitu hakikat mah gitu nah urang mah keur non ari keur kayaan amis kakarak tah percaya gitu ari keur kayaan pahit tah karak mencela gitu nah jadi ek alus ek goreng ge tah hakikat ti Allah gitu nah non ai anan mun dina alus mun ujana nan diujina ku amis mun lamun dina eta goreng mun diujina ku pahit keduana lagi ujian eta takdir geus anu nentukeun wahada kama rawahu muslimun an sayyidina Umar tadi masalah keimanan teh tah
eta nya sakumaha kawan geus ngariwayatkeun Imam Muslim tah tampi ti Gusti urang sadaya nyata Khalifah Umar min hadisi Jibril tina cerita Malak Jibril keur waktos naros gitu ka Kangjeng Rasul ya gitu. Wa in ukhidat min riwayatil Bukhari jeung lamun diambil eta riwayat tah tina riwayat Imam Al Bukhari an Abi Hurairah nya tampi ti Imam Abi Hurairah min hadisi Jibril nya tina hadis Jibril keneh deui kitu eta ge. Nah namun riwayat Muslim tah eta tampi riwayat nanti ti Sayyidina Umar, lamun riwayat Imam Bukhari berarti riwayatna tapi ti Abi Hurairah. Patakulu mangka kudu ngajawab anjeun amantu billahi wa malaikati wa bil liqahi wa rusuli wa bil ba'thi. Amantu ngimankeun kaula billahi ka Allah wa malaikatihi jeung ngimankeun kaula ka malaikatna Allah wa bil liqahi jeung ngimankeun kaula karena bertemu sareng Allah okay? Jaga di poe kiamat wa rusulihi jeung ngimankeun kaula ka para utusan Allah wa bil ba'thi jeung ngimankeun kaula kana udang ti jero kubur namun geus maot gitu. Sabaraha udang di kubur. Wal makna tajeng ari mana masak imanan teh ta sodaqtu biwujudillahi. Jadi ngabenerkeun kaula biwujudillahi kana wujudna Allah, kana ayana Allah. Wujud teh aya. Ngimankeun kaula kana wujudna Allah wa bi sifatihil wajibatilahu jeung ngimankeun kaula kana sifat-sifat Allah anu wajib. Ka Allah nyata nu jumlahna 20. Tah jadi wa bi wujudil malaikati jeung ngimankeun kaula kana ayana malaikat. Wa annahum jeung sanyata malaikat ibadun mukramuna eta hamba-hamba Allah kitu mukramuna anu dimulyakeun kabeh nya dimulyakeun ku sabab turut kana perintah Allah. Sabab ai malaikat mah kitu la yaksuna kitu bima umiro. Jadi kaman nantara dora kata nentang kana perintahan anu diperintahkeun ku Allah eta malaikat mataran dimulyakeun. Tah jadi jemaah mukmin ge lamun ngawaro taat mah jadi mulya mungguh Allah gitu. Jadi mulya mungguh Allah ku sabab taat teh ya gitu. Takwa teh ya. Wa biruyati ta'ala jeung imageun kaula biruyatihi ta'ala kana ninggalina Allah ta'ala fil akhirati lil mu'mini di akhirat ka jamaah mukmin. Jadi di akhirat gitu jamaah mukmin ge sarua gitu bisa nenjok gitu kana dat Allah. Jadi sakuma kanikmatan surga jadi pana gitu pangnikmat nikmatna kusabab ningali kana dat Allah gitu kanikmatan surga teh sabaraha dibanding ningali dat Allah gitu eta paling eta nah eta non moal kabeh penghuni surga bisa ningali dat Allah tergantung amal dinya mah gitu. Wa bi anna rusulahu tabnya Quran ge aya apa keterangan eta masa wujuhun yauma idin wa naidin eta nah wujuh yauma idin nadiroh ila rabbihim nadirah gitu. Wa bi anna rusulahu jeung imankeun kaula kana sanyanyana utusan-utusan Allah shadiquna bima akhbaru bihi anillahi jeung iman kaula kana sanya rasul Allah eta benar kabeh gitu jujur kabeh gitu teu hoak nya teu hoak jujur kabeh bima akhbaru bihi anillah tina kabar anu disampaikan ku eta para rasul ti Allah taala nya sakumaha non ayana surga ayana neraka gitu ta eta disampaikan ka urang eta benar kabeh ge gitu nan can kaalaman nya kalaman kudu moal teu lawe gitu. Wabil bangsi minal kubur
jeung eta nu kabar nu diwartakeun nu disampaikeun ku para rasul teh masalah hudang gitu di jero kubur lamun geus maot bakal hudang. Qala ba'duhum ngadaw sapaeh ulama man ta'allama fis sigori amantu billahi wa malaikati. Jasa saja mak belajar gitu, tah belajar di waktu letikna, di non dipelajari ternyata dipelajari eta masa keiman teh tah dipelajari teh amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhiri wa qadari khairi wa syarrihi minallah. Tah hawe dipelajari nyampe ka talar tah berikut mun sifat-sifat wajib ka Allah anu mustahilnya berikut dalilna gitu tah jeung kitab-kitab anu diturunkeun gitu ka para rasulna jeung jumlah rasul jeung masa keimanan ka poe akhir hayo dipanya belajar ke waktu letikna tah wa alima jeung tahu tas eta jalma da bisa belajar ti leutik teh ya kitu dalika kana eta anna dalika tas nyalana masa amantu billah nyata ngimankeun ka Allah ngimankeun ka para malaikat ka kitab jeung ka rasul-rasul imanun eta keimanan teh keimanan illa annahu angin saya eta jama tanu belajar eta teh nu bieu teh amantu billah gitu la yuhsinu tafsirahu jadi teunan teu alus gitu henteu nyengkanan henteu ngaluskeun kana penjelasanana gitu da ukur amantu billah non teu berikut dari itu ya nah gitu palayuh kamu biimanihi tata henteu dihukuman ku keimananana sabeta ukur amantu billah ngimankeun ka Allah tapi teu salat jadi intina mangan ukur ikrar bilisan gitu tah di sana tah eta kumaha palayuh kamu biimani teu dihukuman masa keimanana gitu ngaku iman ka Allah tapi parentahana teu dilaksanakeun cegahana masih kayak dilanggar gitu tah eta mah jadi palayuh kamu biimanihi gitu wa amalu bil arkanan teu dijalankeun jadi ukur eta mah ukur sebatas mengaku-ngaku nya gawe ngaku-ngaku mana meureun moal eta meureun gitu wa qala ba'duhum jeung ngadaw sapeeh ulama imanu syasin halayasin jadi imanna seseorang gitu iman hiji jalma iman seseorang halayasin nalika putus tah nalika putus aya waktu sakaratul mauti tah tegasna dina waktu sakaratul maut tah indaruyati makanihi dina waktu nenjo karena tempat pangbalikanana pinar nyai mah tempat pangbalikanana nu surga au pinar atau tempat pangbalikan neraka gitu weru makbulin eta henteu diterima gitu masalah ngimankeunana sabab keur waktu sakarat eta jama gitu sabab bisa nenjo tempat pangbalikan lamun ahli surga mun ditanyakeun surga lamun ahli neraka ditanyakeun neraka hegdinya iman tah yang teu tarima gitu imanna dauna eta mah naon kadang tekaci kita mah da tekaci datang geus ka geus kanyahoan gitu licik ka tekaci eta mah dan teu tarima naon sabab teu tarima teh li adamil itjani bil mamuri bi ani ikhtiyar ku sabab teu ngalaksanakeun nya sakumaha parentahan anu diparentahkeun ka urang gitu pas Firaun teh meureun gitu ari non jadi kilah lamun cek bahasa eta mah nya cek bahasa kolot mah lah gitunya masa kecil dimanja gitu. masa kecil dimanja masa dewasa kaya masa tua hura-hura gitu udah mati masuk surga tekasih gitu tekasih gitu mah masa kecil dimanja masa dewasa kaya raya masa tua hura-hura mati masuk surga wah gitu lagi jada lain masuk surganya apa masa tua hura-hura tak udah mati jadi kura-kura kenapa gitu panas sama lain masuk surga jadi kura-kura kura-kura
Tah itu kaci eta gitu. Kura-kura ninja. Naon teu kacina gitu tah. Kusnaon kusabeuna teu kaci gitu. Painal abda ya romakanahu pidalika wakti. Sababna kitu mangka si hamba gitu. Eta bisa nenjok karena tepat pambalikanna pidalika wakti dina waktu sakaraat teu maot ya. Sabab geus katenjot tepat pambalikanna. Hampir awan oge padek maot di wawolan din. Pampir awan ge Amok pan ikan sama tekaci. pampir awan ge pan keur pasana ditenggelamkeun teh eta kan sempat arek beriman ka Nabi Musa gitu. Nangku non ku Mak Jibril dewelan ku letak sia teu kaci gitu. Kaci coba ikat Jibril nya. Kaci. Kelaanan cen. Kamaruya nya sakumaha dicarioskeun anin Nabi tampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sanya Kangjeng Nabi ngadauh innal amda la yamutta hatta yara maudi'ahu. Jadi saya si hamba jadi mau akal dimautkeun gitu. Saya si hamba mau akal dimautkeun sehingga bisa nenjo saya hamba mau diahu karena tepat pambaikanna fil jannati boh imamun ahli surga mun ditanyakeun ka surga lamun ahli alpinari atau ditinggalikeun kana neraka lamun eta ahli neraka. Masuk aya ning nu maot teh gin kadang gunung kuning berarti murnya keur ningali banding ku serem ningali ieu nya. Aya deui ning nu seuri. Nah nu seuri teh berarti ningali kabungahan gitu. Ya Allah Gitu. Jadi anu paling penting pan al a'malu bi khawatimiha. Jadi anu di nilai mah gitu panungtung gitu. Cek bahasa urang enak hirup gitu loba dosa gitu. Tapi orang teu putus asa ngarepkeun rahmat Allah tah. Jadi hengot mawa keimanan eta dinilai mah gitu. Aya urang bising ti leutik tanya ti leutik tah nyampe dewasa urang akhirnya ketaatan tah urang teh nyampe terperdaya gitu ku eta ibadah urang tah. Jadi kayak maot misalnya su khotimah ke we ahli neraka goreng panungtung panung. Jadi isana antara roja jeung khauf mah kudu seimbang gitu. Jadi roja teh ngarep rahmat Allah. Tah ai khauf sieun kana siksaan Allah. Nan ulah saukur roja kita roja teh ngarep rahmat Allah. Ai cara meraih rahmat Allah teh dilaksanakeun. Urang ngarep rahmat Allah we gitu. Ai cara meraihna nya teh ngalakukeun parentahna teu dilaksanakeun. Kumaha meunangna kitu rahmat Allah. Ayeuna urang khauf sieun ku siksaan Allah gitu. Tapi eta bebendo Allah gitunya anu ngajaikeun sabab bendo Allah kurang dipigawe tegasna larang-larangan dilanggar gitu. Oka urang sieun. Tapi larangan-laranganna dilanggar eta mah lain sieun gitu mah. Tapi pan aya ning sok ngomong alah cenah naon teh ahli ibadah belum tentu masuk surga. Komode mah antara ibadahnya. Enak lamun ibadah emang kieu teh mah ada masa masuk ke surga mah eta mah ku rahmat Allah gitu. Nang kumaha urang cara meraih rahmat Allah. Ari masuk ke surga mah ku rahmat Allah, nang urang menang bagian surga eta mah amal ibadah. Sabab di surga mah sarua gitu. Moal bagian gitu anu ai sarua mah ai sarua mah kabeh sarua para nabi jeung para wajeng ulama jeung nu bargajo ge gitu. Tah jadi ari masukna ka surga mah ku rahmat Allah. Nan menangkan bagian surga, masalah kebengan surga nang diberi tanah sekian hektar atau nang sakumaha luasna teh mah kumaha amal ibadah gitu. Meureun ibadahna getol, meureun bagianna teh kanikmatanna teh leuwih loba gitu. Aing ngan ukur kusabab asup ku rahmat Allah hungkul mah meureunna ngan ukur bisa cicing di surga. Aya secara anu ahli ibadah. Nama dake contoh lah gitu contohnya. Untung masuk ke surga nya ke rahmat Allah. Misal tapi orang bisa selama hidup canggung si ibadah. Contoh kieu lah, urang masuk ke hiji perumahan. Tah ku satpam teh nya hega mah masuk gitu tah. Murang nganggilik beha berkeliling satpam. Tah tapi adanya rumah-rumah teh geus anu ngabogaan dan saya geus meuli teh ya. Batur mah meuli da urang ukur hega dihegekeun asup. Kira-kira ukur kabita meureun. Kan bisa kono hega mah masuk gitu, tapi itu memiliki da mah teu meuli gitu. Tah hega masuk ke nenjuan gitu.
Urang ukur pasti ukur kabita meureun. Tah model gitulah contoh. Mana bitu yang mana ya? Bi khilafi taubatil yaisi beda deui jeung taubatna jelema anu waktu sakarat teh gitu. Tah. Painaha makbulatun dari terima gitu. Banda sihat imani sanggeus sah tah bener keimananna nya tah bener-bener sungguh-sungguh imanna. Lima ruya kana aya hadis gitu anu diriwayatkeun tapi ti Imam Abdullah bin Umar annahu qala sanyana ngadauh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patos ngadauh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Kangjeng Rasul tuqbalu taubata abdil mukmini malam yugorgir. Jadi bakal diterima kieu taubatna si hamba anu beriman, hamba mukmin gitu. Malam yugorgir dina sagih roh can nyampe gengerong gitu. Takir waktu sakar misal roh karak nyampe dengkul masih keneh diterima taubat gitu. Nah malam yugorgir dina sagih roh can nyampe gengerong. Nang sababna tah aya malam tablug ruhuhul pulkuma tegasna dina sagih roh can nyampe genggerong. Sabab lamun roh geus nyampe genggerong dinya ku Allah ditemongkeun tempat pangbalikan. Lamun ahli surga meureun ditemongkeun surga tempat pangbalikanana. Lamun ahli neraka ditemongkeun neraka tempat pangbalikanna. Lamun roh geus nyampe genggerong. Jadi salagi roh can nyampe genggerong mah tobatna diterima ku Allah gitu. Kemudian ayeuna bari waktu eta dan ulah wae kieu da nya da ada batas akhir oke nyampe roh sampai gengrok akhir mah urang dora kala wae keweken geus nyampe urangnya urang rarasa we nya rarasa kengis nyawa dina tuur rek tobatnya leuheung lemunnya lain marukara kumaha dicabut roh teh sabab cek keterangan gitu eta kelasna rasana dicabut roh teh gitu nya sarua jeung non di kulit ya non disisit hirup-hirup tah dibanjur ku cuka Allah ya eta berenang non disit kulit dicampur kucuk kage jadi larang teh tukur sakit tuh jadi berlipat-lipat ganda ting sabakali lipatkeun gitu eta mah berenang perumpamaan Pak non teh raheut anu pangnyeri-nyerina gitu nya ari urang percaya urang mah nah bisa anu teu percaya coba we buktikeun gitu disisit kucukan ari urang percaya urang mah da eta mah pangandi kakangnya Rasul nya bisa anu teu percaya coba we buktikeun gitu bisa coba we buktikeun coba we keureut gitu banjur kucukan itu percaya dikeureut kemudian lamun disisitnya di ala daging di ala daging naungkul meureun gitu banyak nya yang percaya data enam sahabat eta perkataan Kangjeng Rasul Kangjeng Rasul kan kasipatan ku sifat sidik gitu nam bisi nya bisi teu percaya buktikeun we ku nyalira gitu nah urang siap nu nyisit na meulah nya buktikeun we ku nyaira da ari kaula mah nah ukur bagian nonton melihat dengan mata gitu we nah buktikeun ku nyaira gitu. Wa'lam jeung kudu nyaho anjeun anal imana billahi ala salasati aksamin. Jadi sanyana ngimankeun ka Allah sama sah pengimanan teh ala salasati aksamin eta terbagi kana 3 bagian gitu. Nan urang mah ting masuk anu mana? Ting asup kanu ka 3 kanu sasi nu 3 ting henteu gitu. Nah jadi masalah mudah-mudahan nah terbagi kana 3 bagian gitu. Imanun taklidiyun kayina aya iman taklidi wa imanun hakikiyun kadona iman hakiki wa imanun istidlaliyun kadona ya iman istidlali anu kumaha iman anu taklidi nya tegasna ukur kadar-kadar nurutan taklidi kadar-kadar nurutan tah pat taklidiyu tariman taklidi nya teh ukur turut munding lah gitu turut munding wa ayak takida biwahdaniyati ta'ala nyata nekadkeun gitu
karena esana Allah tegasna Allah teh esa tah. Mun bisa mah kitu kudu muning nu nurutan. Taklidan karena arah turut gitu biqaulil ulama'i ku pangandika ulama. Jadi lamun tanya teh mana percaya Allah esa percaya namun bukti da ceuk ajengan anu ge Allah mah esa gitu. Min gue burhanin tanpa dalil. Jadi mun ditanya dalil teh apa teh. Da urang mah da ceuk anu ge kitu. Nah, jadi saukur tutut mending teh iman taklidi. Nah, kita neangan dalilnya burhan adanya burhan dan nunutan burhan tuh jadi we burung hantu tah kumaha nu iman anu model kitu iman taklidi kadar kala tutut mending nya leung teh digadiel ge bener nya digadiel ku mending tah wahada tari iman taklidi kadar kala tutut mending layamanu imana moal aman kamu aman teh jadi isana bakal gerak keanginan gitu bakal goyah tamu aman minat tazazuli tina goyah gitu bitas kikir musyakikin ku ngamang-mangkeun zaman nu ngamang-mang tegasna lamun ku batul di ketuk kieu pasti kaet ta goyah gitu ai mah da ukur tut kuning teh ya loba aliran sesat komo geus era mah urang ka dieu da itu mah loba jamaahna heeh eta loba jamaah ka mana eta ka jurang ka mana gitu maksudnya urang perlu dipertanyakeun tong ribut teh bajang urang ribut urangan nurutan turut ka anu loba jamaahna eta jamaah teh ka mana ka jurang ka mana tanya heula atuh tong sok pada loba gitu beuteung ka jurang loba teh ya orang kadang-kadang nanya teh beda loba jamaahna urang gitu tanya heula tanya tah paripih beuteung ka jurang loba teh beuteung ka mana gitu mantap apa ka jurang ka manana urang mah nanya teh beda loba we mun seru mun da seru ge da ka jurang ke haripu cilaka ya loba zaman kiwari arek jigananya arek kontes ke apa arek kontes ke ngajak ka jurang ya nah seru bener nah dari iman taklidi ka ketut munding tamu aman gitu tina kegoyahan ku ngamang-mangkeun zaman nu ngamang-mangkeun jadi moalna moal kaur gitu nah babari kah kagedag keanginan gitu wal hakikiyu tak kaduana iman hakiki iman anu sabenerna iman nu sejati gitu wa ayatu yaqabahu ala wahdaniyatillah nah eta mah jadi iman gitu anu meliputi tah eta jama kana hatena ala wahdaniyatillah taala karena ngesakeun ka Allah taala nah bihaisu lao khalafahu ahlul ilmi bima toa alaihi qalbahu. Nah jadi sakira-kira gitu lamun nyulayaan kasih eta jama anu imana iman hakiki teh ya ahlul ilmi ahli ilmu bima toa alaihi qalbahu lama wujida fi qalbihi zilatun. Nah tina perkara anu meliputi tak kana sehat eta jama tina ngesakeun ka Allah teh ya lama wujida fi qalbi zilatun tentuna gitu mau ditemukan di hatena kesalahan cari imana hakiki gitu jadi imana teu ragu gitu nah jadi tentuna mana mau ditemui gitu di hatena kesalahan da imana iman hakiki teh ya jadi tercancap dalam hati gitu iman hakiki dan tertancap dalam hati dalam hati wal istidlaliyu kajeng ari iman istidlali nyata nu masa ngimankeun nu bari mencari dalil gitu mencari dalil nyata burhan teh dalil wa ayastadila nyata iman istidlali nyata ngimankeun sia jama tabari gitu nan mencari dalil gitu minal masnu'i ala soni'i tina anu diciptakeun mencari dalil ala soni karena anu pencipta tegasna parurang ge kadang-kadang eta urang nan eta combro meunang saha kurang diselidiki tah meunang nyeun tapakuran tah modelna model odading eta meunang nyeun saha mang oleh gitu tah eta iman istidlali gitu jadi iman oleh jadi
mau aya samata-matana mau samata-mata ya dading lamun eueuh Mang Oleh nah berarti eta dading ciptaan Mang Oleh gitu enak mencari dalil gitu urang mah mau samata aya alam lamun eueuh nu penciptana gitu nyata Allah teh ya gitu eta iman istidlali wa mina asari ala musir jeung mencari dalil tah tina bekas gitu tah tina tepak ala musir karena nu memberi tepak gitu iya tah kita cai teh tiis bari ngebeku tah ieu mata-mata cai tiis bari ngebeku lamun eueuh kulkas tah eta kitu jadi tah berarti eta benernya cai non ieu teh nya mata non mata kieu cai tiis bari membeku pas aya kulkas gitu. Oh jadi napakuran segala perkara gitu. Jadi iman orang teh beuki kuat ku tapakur tafakur nah, jadi nu memberi bekas gitu tah enak urang ieu masa pertama ieu urang ieu kenikmatan tah isana membekas dina di urang kenikmatan teh jadi masa-masa membekas lamun eueuh nu memberi bekas nya Allah taala gitu wal asaru ya dulu ala musir tah bekas gitu tah memberi bekas gitu ya dulu ala musir tah nuduhkeun kana ayana nu memberi bekas modalna ayana es nuduhkeun kana ayana kulkas gitu ayana ini berarti aya nyiptakeunna gitu aya laut aya nu nyiptakeun wal binau ya dunu alal bani tah jeung ari bangunan tah ya dulu eta nunjukkeun alal bani kana ayana nu ngabangun moda ieu aya imah tah pasti gitu nuduhkeun aya kana ayana tukang bas gitu tah enak ieu urang aya imah ya bangunan pasti anu ngabangunna gitu nya tukang bas gitu nya tah mah tukang basna mah tinggal kere teh geus maot moal mah aya pasti tukang basna anu ngabangunna gitu tah moda aya bumi tah ayeuna langit pasti anu ngadirikeun aja ta Allah gitu. Soalnya mun imah si Aladin menang jin itu. wal masnu'u ya dulu ala soni'i. Tah jadi ayeuna anu diciptakeun tah ya dulu eta nunjukkeun ala soni kana sang pencipta gitu. Nah, jadi mau jujuk aya imah gitu lamun eueuh anu ngabangunna pasti anu ngabangunna gitu nah dari imah mah lain menang Mang Oleh dari Mang Oleh mah odading gitu. Menang lancep wal ba'ratu tadulu alal ba'iri tah non tai onta tadulu alal ba'iri jadi nunjukkeun kana ayana onta jadi mau juga aya tai onta lamun eueuh ontana gitu nya lamun ontana idinya meneta lamun onta bating sebalik ka kandang gitu tah lamun eueuh mah gitu kalau misalnya urang di jalan nya nih teh muning tah lamun eta mah teh Mang Oleh lain tah lamun eta nya lamun aya dinya muningna eta bati eta muningna lamun eueuh bati geus ngampih gitu. Lamun codok Mang Oleh segala teh muning kumaha nah Ari bukti teh muning mah rasana semu amis. Teu percaya. Letak lamor. Tah jadi semu empuk gitulah. Aduh. Iya kiai geus ngasaan muning. Rada buk gitu nya gitu. Rada buk ya semu amis bisa percaya cobaan we gitu. Saya pemirsa cik kiai anu tos karaosan teh muning. Ya bisa percaya gitu tah cobaan we tah mah gitu. Lamun rasana bisa orangnya di jalan aya semua hejo rada eta gitu tah gitu lamun geus garing mah bete percaya cobaan oh kan dia mah amis lamun rada hejo lamun geus garing kumaha rasana cobaan eta bete percaya cobaan gitu aduh kacau yuk Ustad geus ngasaan teh muning tah ibarat ukur contoh gitu idil asaru bil musirin muhalun karena ayana non memberi bekas tanpa anu memberi bekas gitu muhalun itu sesuatu anu mustahil mas'atun kilaka kaifatu minubillah wallahu alam bisawab.